Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahata bikulli syai'in ilma. Walladzi qala subhanahu wa ta'ala wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Wa may yu'matal hikmata faqad utiya khairan katsira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal mukarramat, para sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, santriawan santriawati, nyanggakeun salam hormat kasadayana anu saageng-agengna ukrimukum bighaayatil ikram. Alhamdulillah, tentuna kalawan taufik hidayah ti Allah subhanahu wa ta'ala, disertai ku inayahna urang sadayana tiasa kempal deui ngariung manakiban berjamaah anu dilajengkeun ku pangaosan Al-Hikam mangrupi arahan-arahan kanggo urang supados tiasa ma'rifat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Para sepuh, para santri sadayana, mangga urang lajengkeun hancana nyaeta hikmah anu ka-68. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapa uwong iku ra'aitahu ngadeleng sira ing man mujiban ingkang ajawab an kulli ma saking saban-saban barang suila kang den takon ya siman, wa mu'abbiron lan kang nakbir. Nakbir teh bahasa orang mengutarakan an kulli ma saking saban-saban barang syahida kang nyaksikeun ya man ing ma, wa dzakiron lan kang nutur menceritakan kullama ing saban-saban barang ulima kang den kinawaruhan ya ma. Pastadilla maka ngalap dalil siro bidzalika kalawan mengkono-mengkono mujiban an kulli ma suila ala wujudi jahlihi ing atase wujud bodone man ra'aitahu mujiban an kulli ma suila, saha-saha jalma nu anjeun ningali ka eta jalma ngajawab kana sakabeh anu ditanyakeun, setiap pertanyaan dijawab. Wa mu'abbiron an kulli ma syahida, sareng nakbir mengutarakan sakabeh perkara nu disaksikeun ku anjeunna. Wa dzakiron kullama ulima, sareng menceritakeun sakabeh anu dikanyahokeun tanpa dipisah-pisah antara ilmu. Pastadilla bidzalika ala wujudi jahli, maka cukup itu adalah bukti keur anjeun bahwa jalma nu selalu menjawab setiap pertanyaan, ngutarakeun setiap kesaksian, nyaritakeun setiap ilmu tanpa ningali saha nu narimana kana eta ilmu, maka itu adalah bukti ala wujudi jahli, kana wujud bodona simman. Jadi jalma nu selalu ngajawab sakabeh pertanyaan tanpa dikoreksi ieu nu bertanya tujuanana naon. Jalma anu selalu mengutarakan kana naon anu disaksikeun ku anjeunna ketika bertorekat. Jalma anu selalu menceritakan sakabeh ilmu tanpa diwilah-wilah eta ilmu teh keur saha dicaritakeun teh kuduna, kan ilmu teh tingkat-tingkat. Budak anu can pernah ngaji ilmu syariat tuluy diusian ilmu hakikat, ribet nu aya. Nah, fastadilla bidzalika ala wujudi jahli, maka cukup eta sebagai bukti keur anjeun yen eta jalma teh bodoh. Jadi lamun teh mah aya jalma nanya ka urang, maka ku urang kudu diseleksi heula apakah ieu pertanyaan memang perlu dijawab. Lamun teh mah dina pangalaman orang bertorekat
urang ku Allah dibukakeun suatu rahasia. Apakah ieu nu dibukakeun teh suatu rahasia nu kudu dirahasiakeun, apa ieu zauk teh anu ku urang kudu dibagikeun pengalaman ka sesama salik. Lamun teh mah urang jadi ahli ilmu, tukang ngajarkeun ilmu, maka urang kudu milih-milih santri nu mana anu mampu nyerap ilmu nu ieu, santri nu mana nu mampu nyerap ilmu nu ieu. Jadi di kelas. Nah lamun henteu kitu ciri urang masih bodoh. Sabab dicaritakeun kadang-kadang jalma nu nanya ka urang teh lain hayang manggih jawaban tapi muta'annitan. Ta'anut ngaririweuh, aya jalma nu nanya ngaririweuh. Seperti jalma anu geus ngayakinkeun bahwa tahlil teh bid'ah. Orang-orang Wahabi mapan ngabid'ahkeun ka tahlil. Bahwa jarah teh sesat. Itulah orang-orang Wahabi. Sehingga orang-orang Wahabi malamun maut keluargana teu ditahlilkeun. Sabab tahlil cek manehna teu dugi, itu keyakinan anjeunna. Kari-kari di majelis orang si Wahabi bertanya, umpama Pak Ustad, apakah tahlil eta hukumna sunnah apa bid'ah? Umpama. Nah, pertanyaan anu datang nati jalma anu geus ngabogaan keyakinan, geus ngabogaan jawaban bahwa eta teh memang umpama cek manehna tahlil teh teu dugi, maka teu perlu dijawab. Cukup urang ngajawab la adri, aku tidak tahu. Jadi tong debat. Sabab lamun urang ngajawab oge moal aya hartina, sabab manehna geus menyesatkan tahlil, menyesatkan ziarah kubur. Teu aya hartina ngajawab nu model kitu. Nah gitu. Jadi aya jalma anu bertanya lain hayang manggih jawaban, tetapi sakadar ngari riweuh. Nu kadituna lamun urang ngajawab engke anjeunna neangan dalil saja. Dicaritakeun Imam Malik radhiyallahu an ditanya 32 pertanyaan. Nu dijawab ku Imam Malik ngan 3 pertanyaan. Sesana 29 pertanyaan, cek Imam Malik la adri, aku tidak tahu. Nah eta Imam Malik henteu ngajawab sadaya pertanyaan, sabab Imam Malik seorang alim, anjeunna tahu pertanyaan-pertanyaan mana anu kudu dijawab. Nah iyalah hati-hati santri di zaman ayeuna. Kadang-kadang aya jalma siga-siga nanya padahal ngajebak. Hati-hati. Man ra'aitahu mujiban an kulli ma suila, saha jalma anu ku anjeun katingali ngajawab setiap pertanyaan, pastadilla bidzalika ala wujudi jahli, maka cukup itu adalah bukti yen eta jalma teh bodoh, teu bisa ngabedakeun pertanyaan. Ieu santri sing hati-hati di zaman ayeuna. Urang ulah kababawa kadang-kadang batur siga nanya padahal rek ngadu domba, nanya ka urang tentang hilafiyah, sedangkan di tatangga musola urang beda. Ya, anjeuna umpama ngilu ka mazhab Hanafi be umpama, musola urang mazhab Syafi'i umpama, tatangga musola mazhab Hanafi, tuluy nyodorkeun pertanyaan, Pak Ustad, kumaha hukumna lamun eka awewe hiji lalaki kan 2, iya aya nu eka lalaki hiji bae cenah eta salah pan teu. Nah lamun urang ngajawab sementara urang mah mazhab Syafi'i, cek urang awewe mah hiji lalaki 2, hadisna geus mutawatir. Padahal eta pertanyaan teh sabenerna lain nanya arek ngadu domba. Da mazhab Hanafi mah awewe lalaki sarua hiji ge teu naon nu penting aya pepencitan, ngarah kumaha ngarah nu hadir, hadiah puji, ngadoakeun bayi, bisa barang dahar, ulah nepikeun ka teu aya pepencitan sama sakali kitu. Mazhab Hanafi beda. Kari-kari ketika aya pertanyaan langsung dijawab bae ku urang. Oh teu moal 2 lalaki mah. Tujuan anak eka teh kan pikeun mencit sifat hewan, ari lalaki kan badeg, bener teh.
awewe mah rada leulesan hatena makana hiji, lamun lalaki mah rada heuras makana dua, bahkan lamun geus dua ge can pager keneh tilu can bager opat can bager sampai 7 beak embe geus 7 ge can bager keneh eta budak pencit tong asa-asa. Nah gitu, jadi tong kabeh pertanyaan dijawab ku urang sabab kadang aya pertanyaan niatna adu domba. Salajengna wa mu'abiron an kulli ma syuhida, menang an kulli ma syahida. Lamun anjeun ningali aya jalma selalu ngaibaratkeun atau mengutarakan an kulli ma syuhida dina tiap-tiap perkara anu disaksikeun ku anjeunna. Ketika anjeunna norekat, di tengah-tengah norekat anjeunna zikirna geus diarahkeun ku guruna sampai aya di tengah lautan la ilaha illallah, di mana anjeunna geus teu ningali nanaon nu katingali hanya Allah. Seperti orang di tengah laut, lamun orang di tengah laut pulau katingali teu henteu ngayapak teh cai we kabeh, kakenca cai ka katuhu cai ka mana-mana cai. Urang aya di tengah laut geus teu nempo naon-naon nu katempo hanya laut. Ketika jalma norekat diarahkeun ku guruna sampai aya di tengah lautan tauhid, sampai aya dina tengah-tengah bahtera la ilaha illallah, ningali ka napas urang nang Allah, ningali ka detakan jantung ge nang Allah, ningali ka darah mengalir di diri urang eta ge dialirkeun ku Allah, ningali ka otak ge diprogram ku Allah, ningali hate ge dikendalikeun ku Allah, ningali ka gerak tubuh urang eta tubuh moal gerak tanpa digerakkeun ku Allah. Akhirna nu katingali hanya Allah, berarti anjeunna geus aya di tengah lautan tauhid. Nah, ketika si salik aya di tengah lautan tauhid, bahkan anjeunna geus istighraq, tenggelam. Allah, napas nang Allah, jantung berdetak ku Allah, darah mengalir ku Allah, otak oge diprogram ku Allah. Geus Allah-Allahan geus tenggelam, geus silulup dina lauhan tauhid anu akhirna manggihan mutiara ma'rifat. Eta bakal aya rahasia nu ku Allah dibuka, sehingga anjeunna bakal ningali naon anu teu katingali ku jalma awam. Anjeunna bakal merasakan betapa nikmatna menyebut nama Allah, sabab memang geus tenggelam teh ya, geus tepi kana ma'rifat. Nah ketika eta loba anu ku anjeunna disaksikeun tina keanehan alam malakut, alam jabarut, bahkan pertama alam rasa. Nah ketika orang nepi kadinya, naon-naon anu ku orang katingali tong diutarakeun kabeh. Oh abdi kamari amprok jeung malaikat Jibril, wah tong dicaritakeun teh nya. Atawa orang pengalaman spiritual orang teh dicaritakeun kabeh, lain ka santri nyaritakeunana teh ieu mah yang sosohoran bae, ari ka santri meureunan belajar, ieu mah lain ka santri. Pokona mah naon pengalaman orang di alam ruhani ditakbir, diutarakeun kabeh. Nah ciri eta jalma teh bodoh, bahkan pengkhianat lamun nyaritakeun rahasia ketuhanan. Sabab Sayyidina Ali oge pernah ngandika, kaula dibukakeun suatu ilmu, bahkan mutiarana ilmu, lamun eta ilmu ku kaula dicaritakeun, tangtu anjeun boga sangka, boga anggapan kaula termasuk penyembah berhala. Itu kan ilmu rahasia. Naon sih sebenarnya ilmu eta anu ku Sayyidina Ali katingali naon? Lamun dibejakeun mah atuh lain rahasia deui. Eta kan rahasia tong dicaritakeun, makana ku Sayyidina Ali teu dicaritakeun. Nah para salikin anu geus dugi nya, anu manehna geus dugi diantar ku mursyidna ka tengah lautan tauhid, di mana anjeunna henteu ningali naon-naon, nu katingali hanya Gusti
Allah, ningali pergerakan Allah lah nu ngagerakeun, ningali jantung berdetak Allah lah nu ngadetakeun jantung da urang mah teu rumasa. Sabab lamun jantung ieu didetakeun ku urang meureun mun urang poho jantungna moal berdetak. Lamun urang sare meureun jantungna eureun. Kusabab jantung berdetak maka darah urang mengalir, berarti nu ngalirkeun darah Gusti Allah. Kusabab jantungna berdetak maka napas pun keluar masuk, berarti eta kabeh perbuatan Allah. Lajeng ari urang naon atuh pagawean urang? Urang mah duduk manis, geus teu tingali, teu katingali diri urang. Nu katingali Allah berarti seperti jalma di tengah laut, teu katingali pantai, teu katingali basisir, nu katingali hanya laut. Nah lamun ku mursyid geus diarahkeun ka tengah laut, sok sing daek tenggelam ngojay istighraq Allah. Ya maka kadang ku mursyid diarahkeun, mursyid urang Al-Hikam beunggeus nya Syekh Ibnu Athaillah asakan dari arahan-arahan di dia. Ku mursyid diarahkeun sampai urang ka tengah lautan tauhid, geus di tengah laut boro-boro daek tenggelam sirurup nyandak naon mutiara marifat. Kita ngojay sakedeung ge sirurup ngecepak deui keluar. Baca la ilaha illallah 1021 geussan. Mutiara eta ayana di dasar laut. Lamun mutiara aya di dasar laut berarti orang kudu daek tenggelam nyandak eta mutiara. Tenggelamna di mana? Di tengah laut, tong diragasi. Ujug-ujug tahlil bae teu diarahkeun heula, moal nyampe. Ya, santri lamun teh langsung wiridan we, menang wiridan torekat cenah nang di mana? Nang di YouTube. Wiridan sampai 5.000 eta maca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bari ceurik Allah bari ceurik. Maca la ilaha illallah na bisa bari ceurik sabab geus kasentuh jero batina. Tapi teu aya mursyid nu ngarahkeun heula ka tengah laut. Sirupna mah lilangan diragasi, manggi mutiara moal. La ilaha illallah na lila dibaca tapi anjeunna masih kene ningali dirina. Urang maca la ilaha illallah, urang usahakeun dirina masih katingali, ya masih kene katingali dirina berarti can tepi ka tengah laut, tong wakasi dulu. Makanya perlu seorang mursyid pikeun mencapai ma'rifatullah azza wa jalla. Ngan sakali deui mursyid mah sakadar ngarahkeun ka tengah laut doang. Diarahkeun ku musannif Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari supaya orang aya dina kasadaran penuh, napas orang diprogram ku Allah, darah orang mengalir ku Allah, jantung orang berdetak ku Allah, orang duduk manis dina ieu kahirupan sehingga orang teu ningali diri orang boro-boro batur, diri orang ge teu katingali, nu katingali hanya Allah. Seperti jalma di tengah laut, nu katingali hanya lautan teu ningali pulau, berarti orang geus nepi ka tengah. Nah sanggeusna mursyid ngarahkeun ka urang nepi ka tengah laut, daek teu tenggelam. Sok zikir sallallahu ala Muhammad itu termasuk zikir. Baca 10.000 menang 20 hiji sallallahu ala Muhammad ngampul. Sirulup di tengah laut eta 2 jam minimal. Ieu mah karake serep kleang. Tuh aya nyungsep sirahna ka handap biritna di luhur. Menang moal kira-kira tamu tiara. Moal wiridanana sakoteap. Bener ku mursyid diantar ke tengah laut, tapi sirulupna anu sabelah leungeunna nyekelan perahu, sirahna ka jero cai, kira-kira bisa moal ngalamutiara. Moal jadi tetep kudu riyadhah. Ya, dina riyadhah eta urang kekan aya wirid-wirid nu diarahkeun ku guru. Nah, ketika orang menjalani torekat gitu. Torekat kan penting, tangke orang bakal dibuka rahasia-rahasia eta ketika menyentuh tentang rahasia ketuhanan maka haram diceritakan. Mun diceritakan berarti khianat gitu. Gitu kos kumaha rahasia-rahasia ketuhanan, lamun diceritakan lain rahasia. Tuh, pokoknya lamun hayang nyawa mah tenggelam. Tuh, asal tenggelamnya nyaho, gitu. Ngan tenggelamnya tong diragasi di mana? Di tengah laut.
tenggelam di ragasi teh kumaha apan wiridan masih keneh sifat keakuan aya berarti masih ningali diri lamun masih ningali diri boroning di ragasi sanajan makat kalaut lamun katingali pulau keneh tengah apa sisi waduh mangkatna mah ka laut bener ngan di sisi keneh geus sirulup neangan mutiara paling ge kerang pararaeh di sisi laut mah gitu. Santri wiridan terus-terusan puasana Masya Allah 40 poe daharna sangu doang can tepi ke tengah laut di sisi lulupna berarti malamun masih ngaku dirina keneh ngan wiridna kenceng maka eta paling ge ngagogoan lauk paling jadi dukun paling ge kadituna dibere kamanjuran aya setan dararatang ngan ma'rifat ka Allah mah pimoaleun sabab mutiara lain di sisi laut tapi di tengah laut nah iya kita balikan sebagai petunjuk ke orang arahan bikin orang supaya orang bisa berangkat ke tengah lautan tauhid nah gitu nya jadi lamun orang nakbir sakabeh perkara nu disaksikan ku orang dina pengalaman naon norekat maka eta haram hukumna jeung ciri orang termasuk jelema bodoh norekat wajib atuh kudu norekat eta wajib bagi jalma hayang kenal ka Gusti Allah gitu kenal ka Gusti Allah disebut ma'rifat Imam Muna Al-Ghazali ngaistilahkeun ma'rifat seperti mutiara ari mutiara ayana di mana di tengah laut jeung di dasar laut lamun urang hayang ka tengah laut kudu numpak naon numpak perahu lamun ngojay can tepi ka tengah tenggelam manten urang kan moal menang mutiara tenggelamna ringsek teh kudu aya perahu naon perahuna syariat berarti memeh ngaji torekat urang kudu menguasai ilmu syariat eta lain fikih doang ilmu syariat eta nu diajarkeun ku Rasulullah tentang iman Islam ihsan itulah syariat ngaran syariatnya nyaeta perkara anu disyariatkeun ku Rasulullah ari dasar syariatnya eta aya tilu imanna kudu rapih wujud kidam bakona kudu bener-bener ngerti sabab engke ketika orang tenggelam loba setan anu dararatang aku pangeran ketika orang tenggelam datanglah cahaya berkilauan cahaya cek eta cahaya ngomong anta abdi anta waliyi kau adalah hambaku dan engkau adalah waliku weh padahal eta setan tuluy dibere kamanjuran tuluy dibere kekuatan mulai ayeuna anjeun cukup wirid sorangan teu kudu bareng manakiban berjamaah teu kudu ngaji geus teu kudu sabab anjeun dibimbing ku kaula wah mulailah setan namun orang hayang nyahokeun setan lain rupana tapi perintahna ucapanna nah gitu jadi naon syariat eta seperti perahu jadi orang kudu ngarti tauhid tuluy kudu ngarti fikih ya iman Islam lamun Islam berkaitanana jeung fikih cara ibadah ka Allah Subhanahu wa taala baik eta salat puasa zakat bermuamalah ya, dagang lamun orang pedagang lamun orang tani kumaha tani nu bener nah itu penting tuluy ilmu ihsan ilmu menatap Allah Subhanahu wa ta'ala amun awa mursid urang moalnya menatap Allah ka mana menatap Allah eta tilu wajah Allah nu urang bisa ditatap nama Allah sifat Allah afal Allah zat Allah moal bisa ditatap tatap nama Allah umpama Ar-Razzaq tatap sifat Allah sang pemberi rizki tatap afal Allah kanyataanana kabeh rizki memang dicipta ku Allah ketika orang melak pare orang mah ninggalkeun orang mah duduk manis sare di imah pare jadi melontot sorangan lain sorangan ku Gusti Allah tuh itulah Allah Ar-Razzaq jadi menatap Allah eta dengan tiga wajah nyata menatap asma'na menatap sifatna jeung menatap af'alna pekerjaan
Nah itu cara menatap Allah. Mun tanpa mursyid kurang mual bisa. Nah alhamdulillah para ulama-ulama kapungkur anjeuna kunyaahna ka urang ya. Ngadamal suatu kitab Al-Hikam, ieu kitab Al-Hikam bener-bener panduan anu naon otentik naon bahasana. Ya geus teu bisa diragukeun lah gitu, tidak ada keraguan di dalamnya. Orang ngarti Al-Hikam berarti orang ngarti cara berjalan pikeun ke tengah laut. Sampai aya di tengah, geus di tengah orang sirulup tenggelam. Aya ombak model kumaha bae, godaan setan model kumaha bae, urang bisa nyaho, ieu setan ieu lain bisa nyaho. Nah, engke loba rahasia-rahasia engke lamun urang tenggelam. Ya. Ketika orang tenggelam di lautan, engke rahasia umpama ieu mah nya. Umpama orang datang ke tengah laut. Tulis sirulup tenggelam, make kacamata teh kitu tah biasa. Make pengaman. Engke loba keanehan-keanehan kan di jero laut, bener tuh. Ningali lauk aralu selaanan. Nah, lamun orang kagoda, waduh indah amat ya lauk, akhirnya orang poho rek nyangan mutiara teh tulus. Engke jelema anu tenggelam dina tauhid ge kitu kan, ketika Allah di tengah jalan datang malaikat-malaikat, kadang setan, kadang malaikat merek karomah ka urang. Nah, sehingga orang bisa iya bisa itu, akhirnya orang poho terlena. Anu tadi nah yang usul ke Allah mentok dina karomah. Seperti jalma nu tenggelam di tengah laut, niatna rek nyangan mutiara. Pas ningali waduh ieu lauk aralu samat, ningalikeun laut. Makanya orang perlu mursyid, memeh tenggelam teh kan memeh istighraq teh, memeh khalwat teh ku mursyid teh dibere pengarahan. Kayak tadi tengahing perjalanan aya naon terus diberi arahan ku mursyid. Bahkan Syekh Ibnu Athaillah asakan dari sahajalma nu ngaji kitab Al-Hikam ya, tuluy anjeunna memahami kitab Al-Hikam, tuluy ngamalkeun kitab Al-Hikam, bahkan dina hatena mahabbah ka pengarang kitab Al-Hikam, anjeunna bakal selalu memantau urang sing percaya eta ya. Sing percaya ngalaman bener lamun orang aya sesuatu dina hate orang, umpama aya ganjalan naon ye nu kudu dipilih ku urang, maka Syekh Ibnu Athaillah mere arahan ka urang sok bae amalkeun kitab Al-Hikam. Pasti Syekh Ibnu Athaillah selalu mere arahan. Itulah karomah Syekh Ibnu Athaillah asakan dari salajengna wa dzakiron kullama ulima, lamun anjeun ningali aya jalma nyaritakeun sakabeh perkara nu dimaklum. Ilmu teh henteu diwilah-wilah. Pugu ieu budak ngaji tauhid ge encan, dibere ilmu hakikat. Wah, acak-acakan. Sehingga ngomong teh langsung ke Allah bae. Pernah ngalaman nanya ka rombongan-rombongan jalma anu ahli ngaji, resep ngaji, tapi ngajina henteu make pan-pan lah gitu. Ana nyai motorna sae gitu nya. Alhamdulillah. Ieu motor mamang ya. Nu Allah. Wih, hebat amat saya. Tuluy anjeunna ngajak urang ieu cenah jarah cenah ieu. Ka mana? Ka anu cenah kieu anu iraha tilu dinten deui. Kana mobil apa kana motor? Nanya kitu wajar teh? Hah? Arek jarah ya, jauh ente deket ente sedang lah, motor bisa, mobil bisa. Orang nanya, iya ke jarahna karena mobil apa karena motor? Jawabna kumaha takdir Allah weh, hebat banget itu. Nanya karena mobil karena motor, pikiran orang ke mana? Kan nembalanna kumaha takdir Allah, wah teu nyambung ya. Ternyata akibat belajarna gitu, henteu di kelas-kelas. Seperti itu, teutin nol eta nya teutin nol. Allahu Akbar. Teh paur nu bade gitu. Jadi lamun santri entan ngaji ilmu fikih, lamun can ngaji ilmu tauhid, jeung can ngaji ilmu tasawuf, maka ilmu hakikat entong waka dicari takeun. Sabab hakikat mah diteundeun di hate, lamun diteundeun di letah jadi teu sopan.
syariat diteuneun di letah lamun diteuneun di hate jadi musyrik. Hakikatna nu mere tutung saha? Allah. Ieu geuning goreng cowok tutung ieu ku saha? Lamun nyebutkeun hakikat ku Allah, boloan jeung goblok eta budak. Masya Allah ieu cowok tutung ieu ku saya, ku Allah. Weh. Tuh hakikat mah tong dicari akeun di hate mah ku Allah. Tapi nu kudu dicaritakeun mah syariat. Ieu tutung ieu ku saya, Mang Agung. Lamun nekatkeun tutung ku Mang Agung musyrik teh. Musyrik. Nekatkeun tutung ku Mang Agung musyrik. Jadi tekad mah ku Gusti Allah, tapi syariatna ngomongna ku Mang Agung ngagoreng cau kalah sare gitu. Nah eta sing bisa ngawilah-wilah mana nu kudu diteuneun di hate, mana nu kudu diteuneun di leta. Batur nanya ieu numpak naon ke motor pa mobil jarah teh 3 PD teh kumaha takdir Allah we. Oh nya geus satu cicing we lah. Nah jalma nu nyaritakeun sakabeh ilmu tanpa anjeunna ngawilah-wilah nu ieu belajarna ieu nu ieu berarti eta ciri jelema bodoh. Sunan Kalijaga ketika anjeunna belajar di Sunan Bonang, di Sunan Ampel, maka ketika belajar ilmu hakikat eta lain di pesantren, di tengah laut, di bawah Sunan Kalijaga ke tengah laut naik perahu. Tuh aya nu ngadenge sabab ilmu rahasia. Nah sih nu diceritakeun anak lamun dibejakeun lain rahasia. Atuh lamun dibejakeun mah meureunnan lain rahasia. Gitu. Tangan ke santri bakal ngalaman. Lamun memang terus belajar berjalan di lautan tauhid sampai tengah sampai anjeunna tenggelam. Makanya latihan ti ayeuna belajar sirulup. Meme sirulup di tengah laut neangan naon mutiara. Belajar sirulup di ragasi beheulaan, belajar wiridkeun tah sholawat 100. Wiridkeun zikir 1000, eta mah latihan sirulup. Sirulup di ragasi ge teu bisa ngoja rek modar eta budak. Tuh, diajak ke tengah laut, waduh gagal. Latihan puasa seminggu. Ieu mah puasa seminggu tuh anggeus ngan sapoe. Dibere 3 poe, setengah poe puasana. Wah gagal. Wiridan la ilaha illallah 20 hiji tega banget kan eta budak. Teu ai cita-cita yang jadi wali. Atuh wirid 20 hiji masih dulu encan baseul kabeh buk lagi teu bahas. Teu bahas kitu mah Gum. Paham? Alhamdulillah. Para santri sadayana, nah itulah arahan musonib kanggo urang. Ketika aya pertanyaan anu disodorkeun ka urang, tingali heula. Itu apa pertanyaan boleh dijawab, apa teu meunang dijawab. Salajengna ketika urang punya pengalaman spiritual, boga pengalaman tentang zauk, sedangkan ilmu zauk mah teu bisa diucapkeun, teu bisa dijelaskeun ku ucapan ilmu zauk mah. Seorang salik ketika zauk anjeunna bisa merasakan bahwa dirina benar-benar dikuasai Allah, dikendalikan Allah, geus Allah bae nu katingali. Eta lamun dicaritakeun zaukna atuh moal bisa. Sabab eta mah seperti kieu, seperti ilmu doruri. Mang Agung rasana buah melon geus nyaho, amisna model melon. Tuluy nyaritakeun, buah melon teh ngunoh kos kumaha, hese kan? Teh lamun hayang nyaho ka dieu nyalangap bere melon. Tah, karasa oh kos kitu buahna. Gula amis cek Mang Agung. Gula teh amis, lamun uyah asin. Cek teh Ilim teh ari amis teh kos kumaha? Amis teh lamun dicaritakeun bisa moal. Moal. Tuh, moal bisa. Akhirnya cek Mang Agung kumaha? Nyalangap. Nah, begitu nyalangap dipurulukan, oh kos ieu amis salah merulukan, nu merulukna uyah kalahan. Amis teh kos kieu sebenarnya. Nah, akhirnya kita nyeduh kopi, neng nyeduh kopi sing amis, nyeduh kopina jeung uyah. Salah eta, ngajarkeun anak salah. Nah itunya seperti ilmu doruri.
gitu nya. Seperti ilmu doruri, ilmu zauk eta seperti ilmu doruri, hese dicaritakeun tapi langsung praktek. Seorang mursyid hanya nganterkeun ka tengah laut, seorang mursyid hanya jadi nahkoda supaya eta perahu nyampe ke tengah laut. Geus tengah laut karik eta si santri na siap teu tenggelam berenang di tengah laut. Lamun can siap berenang diberi ijazah wiridan la ilaha illallah 70.000 moal dibaca. Kan terakhirna dina wirid eta 70.000. Baca la ilaha illallah satu malam 70.000. Boro-boro 70.000. Kita maca 1000 gengan 20. Tak gitu, karena latihan puasa ti ayeuna Senin Kamis. Latihan wirid Fatihah 1000, 2000 sampai 7000. Gitu. Tangke orang ku Allah bakal diberi pengalaman-pengalaman tong dicaritakeun rahasia. Tuluy ketika orang ngajarkeun suatu ilmu, orang kudu ningali saha anu pas narima eta